Cup, sehat. Cup. Cup, apa kabar? Cup. Cup. Dede Inon YouTuber, YouTuber Indonesia. YouTuber go internasional. Ya? Nah, Didi ya, YouTuber go internasional. Cup. Cup. Ya. Cup. Tarsan Indonesia. Mana bangnya? Cup. Mang bereskan aja orang rek. Modal. Kecil. Modal. Wow, Didi Indoin. Ya. Wow. Ya, Dede Inon pernah collab sama YouTuber siapa heula Dede eta? Uin eta ih. Ed. Collab ya. Tong ngarokong. Rek modal. Assalamualaikum. Dede Nenoy. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Anu. Nenek emang mukbang buyur. Undang si Timo karek lab si Timo undang. Si Timo undang si Timo karek lab. Kirinya cup pula. Cup undang si Timo undang. Umai teh undangnya teh bisa mang teh bima. Di mana ta? Di atas. Kesini atau di dia? Udah pada deket. Si Timo ke lepa undang lah. Oh, si Timo. Timo doang yang tukar teh. Oi. Ủa, các anh ở chung nhà với nhau hả? Ơi, apakah kalian tinggal serumah bersama? Ya, ya. Mau jadi orang mana ya tak? Vietnam. Waduh, pantesan Vietnam. Ayo masing. No, aku dari. Bandung. Bandung. Wow. Bandung, ya, Cianjur mah deket. Bandung. Iya, Dede ieu hayang ngan jeung ieu. Si EN eta teh cup. Omong kudu jeung. Ujug EN ngaranna teh. Si EN. Mun abi nuju nyalira ukuleh. What is your name? My name EN. EN oh. EN. EN Indonesia. My name Vietnam lah. Queenie. Queenie oh saya mah teu ngari euy. Nya. Nya, ade ke modul. EN kumaha mau ke Indonesia. Hah? Ya, ke Haris kan? Ke Haris. Harita ya. Bestie. Oh, Bestie. Haris Lope-Lope EN. Haris Bestie. Iya. Haris Lope-Lope EN. Ya. Master ya, makasih mentu. Ya. Ya kan? Saya mang ce ya nu ieu. Naon? Eta naon eta? Translate. Oh sok translate sok ngomong translate. Ini Timo undang Bang Coy. Sok undang sok. Terima. Terima. Nanti di kieu. Terima. Geus. Sina ngomong momoknya, mau cuy. Eta tarima si Timo. Tarima ta. Halo. Ah, giliran diundang kurang mah ditolak si Timo. Gandeng karek naik penonton 400 kene apa tadi? Hai, cabok dra. Ye asup akhirna mah si cabokan jiji. cabok. Timo cager. Teu aing mah teu hawang apa, Rudit. Mang Timo eta
ajak ngobrol bahasa Vietnam. Win. Ha. Hup hup hap hap hup. Hai. What? What is your name? My name is Joen. Joen. En. Eta tarima dede inun, dede inun adina. Tarima dede inun adina. Dede, tarima eta dede. Yusuf, Usup, tarima. Siap ta. Tep tep euy. Nye en ieu teh. Tep tep atuh tep tep ge di. Siapa atuh siap ejek. Assalamualaikum yang berada di roomnya Atimo sama Queen. Siup mana dede? Germodol. Dede germodol. Suka main ML. Oke, ada iya. Ada ketingan. Pengerian awena. Pengerian awena. Pengerian. Eta murid Cep Sanud eta ih. Heuh urang pengerian. Sok sok kabogoh kena haris. Sok. Pak Ncuy, aya salam ti dunungan kami. Salam ka Pak Ncuy. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bos Arta. Nanti ya tahu, oh, enak banyak ngobrol. Oh, Bos Arka tadi siang di rumah di Bos Arka teh bebelendanggan. Nuhun Bos Arka. Mete ieu wae, mang teh ajak ngobrol. Apakah kamu membenci lalat? Nah, ini sama lalat. Queen, nama bapak kamu siapa? Ha. Bangca koko teh la ji. Klinik. Koko teh la ji. Bapak klinik. Bapak klinik. Bapak klinik. Inau bak di Garut. Yes, bapak klinik. Oh, bapak di Garut. What? Bapak klinik. Aji mal balai ye. Hari ini dipancung jumpa dede mal balai kita. Bapak di Garut. Harunya. Kali dua aji. Ah, kali dua pancung. Hapura orang jadi beban meni 15 kieu atuh euy aing mah meni ngerakeun gusti atuh aduan ku sing ngalari kieu euy aduh kumaha ieu tep tep berdah jejak di dieu oh atuh sok kan gigit lah ya gigit lah ya gigit kieu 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 gigit lah ya gigit lah ya kalara sati gigit bos ji nuhun. Ocik, oh, tenungan ayah ngapret ayahnya. Mana itu? Kan dia atuh, eta Bos Arkan. Aduh, elek eta Bos Arkan. Alah, wadian kadinya mah bener Bos Arka. Kali, Bos Arkan mah bager, KBG. Ih, lain tak tadi eta yang Bos Arkanya. Bos Arka mah dimana-mana lagi. Wah, sat-sat. Ah, tuh eta mah. Masya Allah, jalmi jembat. Masya Allah, kain bimah sih. Tewani, jeng Kang Yana mah bimah. Jeung moal wae ka abi mah di nu ieu teh loba nu ajak ka Inter ka abi pancuy pa dede. Yo. Loba nu ajak tapi bingung abi mah eung. Nah jeung bingung. Eraha sih euy. Soalna bingung pernah gitu. Tapi yakin urang mah Mang Timo meunang mun urang moal yakin. Oh, kumaha wae. Abi mah diajar panan diajar etana ge TikTokana ge. Komo abi? Jeung Pak Ucuy, jeung Pak Ucuy geura Pak Ucuy TikTok. Ih, heula Atimo di TikTok mah abi mah ditipil we tos. Mah heula keur Pak Ucuy teh. Ngobrol naon teh teh ka we teu ngari-ngari acan. Ajak ngobrol mah. Siap. Ketua. Cih, bledakan kitu eta di puncak rantai makanan. Iya Kang Cipuy. Hebat euy. EN aing si EN EN. Gembel wae. Kamu tuh udah makan belum? Padaan ceung. Daang. Sudah. Bisa geningan bahasa Indonesia. Kamu pintar bahasa Indonesianya? Bạn giỏi tiếng Indonesia. Yeah, I have a boyfriend in Indonesia because I can miss Indonesia. Jadi bisa kalah belut gitu. Apakah kamu suka sama Dede Inun? Bạn có thích Dede Inun không? Không.
malu. Malu. Emen. Malu. Kalau malu je sih katanya. Era cina era era. Mual mereka rika orang mual era. Apakah kamu punya pacar orang Indonesia? Haris. Bạn có bạn gái người Indonesia không? Haris. Oh. Nurdin. Pencai berem, pencai berem gitu. Haris. Lah, eta dede. Ulah, dede Inon modal menilai-lila ting. Eh, duka ke mana? Ruang meruang jeung klosetna hijikeun kagok. Banyak, banyak lu di gedor mah. Tima, Tima, you want girlfriend Vietnam? You want Vietnam girlfriend? Yes. Kapun kap. Di Jepang aku banyak tanding aja ping Vietnam. Ở Nhật tôi có nhiều bạn Việt Nam. Oh. Bahkan tetangga saya pun semuanya orang Vietnam. Hàng xóm của tôi đều là người Việt. Boss HNL, welcome. Yes. Ano, ano. Assalamualaikum. Japan, Japan, how many Vietnam people? Yes, Japan. Yes, yes, people, if I cannot, ne. Nya, yana. Sintam. Nya. Rumah mau sih, itu arah apa itu? Harus orang kita apal, ayo, antep weh. Kurang yang tengarti atau dah kumaha nugalis kawanti wanti endana kabina bina geninganan ye kunaon selain en oh pakai bahasa Jepang en sang nihongo saberu ka nihongo ga saberu ka sekarang cerupnya kepekaran sampai kurang jana yo. Cukup kurang jana yo. Lepas napa? Kayang hencai nah. Aduh, adik. Guru jeung saha ngarungkatkeun kumaha? Hayang hencai. I can beat Jepang. I can beat Jepang. Kilikeun. Naon cenah ngomong naon ah? Dihargi aing euy. Japan, Japan ani. Siap ah. Oke, Japan ani sudah. Ayo. Siap, siap. Tas-tas ieu urang geujeung si EN nya. Arigato. Ih, nu rek rungkat ka urang. Arigato. Aya rungkat ka urang. Arigato. Ajinomoto. Arigato, arigato, terima kasih. Nih, arigato, kurmang sanut. Bawangna mang jeuh. Kurmang sanut bawangna. Arigato, Indonesia arigato. Cicing wae teh sup ah teh hardi mah euy ngobrolna euh. Siap ah geus sarua, pancuing. Karungkatkeun mang, moal tep-tep sok. Oh, kudu bae banjing pancuing kita hiji wae. Puisi ka mana wae mang ya? Astagfirullahaladzim, eta si Amang ka mana wae? Ya Allah, gusti. Kompak kabeh. Kumaha Erna, welcome. Mawa guys, mawa. Tetap tenang, kuasai keadaan. Yo, Pak Ludi. Kompak, tetap berkondusif, tetap bersatu, jaga kekeluargaan. Aduh. Jaga yang namanya. Konnichiwa. Konnichiwa, selamat siang. Konnichiwa, selamat siang. Aji, gimana tau nungguin? Konnichiwa, sayonara, koci, kontol panjang. Tapi siang. Siat imum, kontol panjang. Lagu itu teh. Si Amang nih, Rud. Hadir, mau siap, membleng. Ulang ke Jerman, guys, Pak Jerman. Itu apa? Nomor sehat mo. Tapi lu itu ngomongna. Halo sih, sap. Dulu-dulu di lempur baraya anu di kota kan. Suzuki Honda Yamate. Mosia. Bos Arkan euy, beberapa dagang kieu bos Arkan.
Bos Ar. Adenena keur kahanap. Kahanap ke mana? Kahanap ieu. Hanap. Heeh. UNN U BBND BBND Haris Sekui. Mau kan gas. Ieu gas. Oh, heeh, siap. Pak Paludi siapkeun ronde ieu. Parka siapkeun ronde ieu. Aya nu niat jail ieu ka kami. Nyok hang ye nyen bạn. Bạn ở bên Nhật hàng gì nhìn bạn giống như cuma orang Tasik, orang Cikatama, sini orang luar. Kamu berasal dari Jepang, kamu terlihat seperti orang Jepang. See you. Sam, Japan. Aku orang Indonesia, tetapi aku kerja di Jepang. Tôi người Indonesia nhưng tôi làm việc ở Nhật Bản. Yes. Yeah. I know. Ya, apakah kamu mau main ke Indonesia? Di sana ada uang ya, gimana? Siapa lu diam pura itu? Aji dah ayo nyok HP pura menjual HP, tamu HP wae. Emang dia cepet wae, ey. Ji, kumaha minah kenana, ey. Ayo minah kenawan, ye. Kurang jeung CN. Abi mah teu baik, abi mah hayang kitu heuh. Geulis. Sok keputusan geus cicing hek jeung saha jeung en, Bapak. Jadi kameraman mau sup hayang di gip anak maungung. Oh, gip atuh gip. Mah ih. Ke disipil ye hunduna sok gip heula anak maung atuh. Tarima. Can. Siap. Kurang jeung Dede atuh. Yang Queen, Erek G. Astaga. Oh, orang yang Queen. Tah gitu. Tak sok. Jejak berdak nah, teuing sok. Sok waktu ayeuna gitu. Tong telat. Ada dia jadi kameramen sup. Siap isukan lah. Eueuh, da geuning. Asal teh sepil mau meta. Aduh, moal balik jeung moal balik. Maju lagu cilok, siap. Aduh, hayasa sih. Gung sebelah hayasa gung. Sok sepil anak mau ketika disepil ya hunduna. Paludi, sebut Haesa, Paludi. Langah brep gitu nya, cenama bogo kasih Haris Kui mau eta EN. Haris Kui? Haris Kui, bestie. Bestie jana yuk. Best friend, baya becu, bayang bong, mentap. Ata MR, ta MR tuh sahanya, uih. Aib dadang, ngir, aib dadang ada. You know, Haris Kui, Ima, you know. Yes, I know. Maju dicari lekuan heula. EN. Lagu aku lah. Ayo dek jajang harok. Cari lok di cilokan. Ye cilok cihui mah 500-an. Tadi ini tapi kajeng Mang Jana. Oh. Aha. Eraha kalau itu deui isukan. Seperti itu. Tunggu. Anu miwarang lagi eueuh. Asli. Aduh, nyeting nanti ayo pemain sinetron pada deh. No bama lah, no bama. Bama no good. Terima kasih, Mang Cihuy. Tita salawat. Sebenarnya orang jadi konten kreator, aduh. Tata silawat, salawat cina dede. Apakah kamu berminat? Tata galak deh, Pak. Mau ngurutu, lakin main, rek macan kumbang oge. Rek harimau oge. Nữ Hoàng, bạn có muốn học tiếng Indonesia không? Yeah, I know. Yeah. Apakah sekarang kamu sedang menghafal kosakata bahasa Indonesia? Bạn hiện đang ghi nhớ từ vựng tiếng Indonesia. Yes. Baik, gap genit supok, saya kan baik lah. Hebat. Semangat yo. I wanna marry Indonesia people. Lagi grek married. Married. Hayang kawin, win. Dah, kedengar. Hayang kawin di situ ateta berang peting dung ngajaplan. Maka apa sebelah yang lihat jahil ye. Jelah hayang kawin mah si En aduh hayang mah power euy. En kawin ke nanggap sisingaan ya. So. Ko mau nanggap kudaan mah nya. Heeh, geus mah euy mereka juga ye. Abomber pising.
cing rek ngalungkeun naon sebelah aing penasaran. Urang sikat ah bisi ku batur neng keena. Eueuh. Mang cuy papatah cenah ngomong hejet beureum cenah. Ulah ih. Ulah lebar, ima lebar geus lebar learning. Ieu geus salah jalur. Iye ulah diruksak nancep sanud ulah nurutan si Iting kade. Iye be nu iye nu ngomen. Kade ah. Nges neng inge ayah neng inge aing apa profil kalau jadi orang teu kudu melong peringkat langsung apa nu katilu teh neng inge eta teh nu kadua firman apa arka bos arka